Carmad bagian katilu, novel Chandra Hayat, wedalan PT Mangle Panglipur, citakan kahiji September 1886, dipidangkeun ku Sim Kuring pun Nazarudin Ashar. Sabot Dharma dinini asih, kurang leuwih tabuh salapan isuk-isuk, Carmad geus ini ti imahna meunang dangdan satakar kebek. Di pantalon woleta biru galatik, sapatu gading, kaos kaki sutra gading udat-udat sulam beureum merek Swan, kameja kerahna sihler, sutra bodas potong siku ngarah katara erloji tangan tina emas. Dina saku nongtot sapu tangan leutik sutra beureum kacapit ku pulpen Parker. Inditna ngajingjing bongsang leutik duka naon eusina. Upama eta pakaian anu diterapkeun dina awak Carmad dipake ku budak ngora, merenah pisan, matak nambah cahaya. Tapi kumaha ari di manehna? Teu kudu dibejar-beaskeun deui, da loba nu kapi asem ku saliwat ge. Kameja sutra bet ngoyondon sondai ka tukang kapanjangan teuing, beleg bae siga siraru. Peci rada logor, ngokop kana tarang, tur pulasna beureum beleg sirahna teh hulu botol kecap nu dielak, da puguh ninggang kana kulit hideung belewuk. Anapek teh buuk nu kamari panjang keneh, lantaran di polkana ngadadak peuting-peuting, corob dina pundukna jeung sirahna beuki atra, ting jareplok siga renda meuli tina ceuli. Terus ngendap karena bibir handap. Budak mun nejo Carmad ti tukang mah memeh sawan teh cenah ngabiri gidig heula. Datang-datang ka Imah Dharma jolpok wae nanyakeun sutirah, kieu ringkesna. Kamari si Nyai palolohor ka ditu. Kamana ayeuna? Aduh. Ieu geura tampanan kitu. Aya nu model bawa ti Jakarta. Kumaha ari pare aya ka dieu? Kabehna 4 kintal. Tah, nyaeta kamari pisang ngeunana. Ayeuna yeuh deungeuna. Kamana ayeuna cing geuresina ka dieu? Cek Bidarma. Anu mawi pun anak teh tadi enjing sareng bapana, adi-adina mieus heula ka kota. Diajak meser gula keur nyayagikeun juragan bire bade sumping. Da dikintan teh bade sonten sapertos sasarina. Har. Omong Carmad handeueuh. Nah atuh make init. Mun nyaho mah memburung di barengan atuh ku kula. Jeung mun kamari-kamari ngabajaan butuh ku gula-gula bae mah atuh mote dikirim. Tinimbang jeung ngamonyah-monyah ongkos ka kota segala. Sumuhun. Cek Bidarma rada kasima. Teu wani melong ka Carmad anu buru-beureum buru hideung sagala dipake sing sarwa beuteuh. Ngan ukur nepi ka lebah ramona anu pinuh ku ali. Matana Pirus Abdul Rojak. Geledek kenca katuhu papasangan dina jajangkung. Dina cingir katuhu mata beureum, cingir kenca mata hideung. Ari dina curugna papasangan kinjang bodas jeung Angki Koneng Sulaiman. Kabeh di watangan emas. Ngan tepi ka dinya mun tangah teh wanina, sabab karek-keret kana beuheungna ge geus paur. Gila ku siga dibeli trenda lantaran barodas corobna teh. Ira cenah pibalikeunana. Kula tengah haja pisan lantaran acan sebuah papanggih kamari mah jeung si Nyai. Tak ku geus sagede kitu aing mah. Mata kalinglap. Sumuhun. Balon Bidarma. Lain sumuhun bae. Bakalna daratang wayah kumaha. Panginten badalohor ge dongkap. Badalohor? Aduh, lila keneh atuh. Ari kitu mah rek cipetir heula we tu kaki obing, ke balik deui nya. Tapi ieu mi HP bongsang kade we dibuka. Keur nyi sutirah eta teh. Mangga, cek Bidarma. Leos Carmad ka jalan megat oplet anu kalandeuhkeun. Barang datang nyampak obing subung, da pugu indit jeung Darma tea. Ngan aya pamajikanana wungkul. Carmad menang beja palsu yen obing teh keur ka sawah sarta rek terus ka manehna.
Aduh. Be, suwe ieu mah indit-inditan teh. Ceuk Carmat ngagerandang semu keheul. Tapi kieu bae. Ari kieu teh totone pihasileun maksud. Mun main eleh ti heula artina pimeunangeun, biasana ge. Manehna ka jalan deui mega tutumpakan, kudu madakan make aya jamna, kudu aya di sisi jalan teh. Kulangka teh oplet pinuh-pinuh bae. Beus oge nya kitu. Tungtungna milu kana wahon arang kahutanan. Dina erlojina geus tabuh 2. Sangkaanana moh henteu sutirah geus datang. Keur mah panas hareudang, heg cape. Kesangna Carmat meni ngorolok. Najan sakedeung dina wahon teu keudeu make jeung kudu nunutan. Ari tepi ka pasekon kadengena sarepi keneh bae. Sarta tetela Darma can daratang. Ai. Na kumaha cenah atuh ieu teh? Apan kamari di bejaan yen kuring arek datang. Nah wayah kieu can aya keneh bae. Carmat nyurang. Antosan heula we atuh juragan, calik-calik heula. Ulah bakal mulih. Hanas pun anak sareng bapana balang siar pek teu kaleueut. Nya heueuh atuh ari kitu mah. Aduh, rek di dieu wae dina kursi panjang ieu nya. Badeureg-leuh ongkoh. Gek Carmat diu ka dayagdag. Karek ge 5 menit segor teh Bidarma ngadengeun nu kerek. Sing horeng Carmat kaheesan dina kursi. Nangkarak bari calangap awah hingku pules. Awakna baseuh ku kesang, lieur anu tas mandi bae. Bidarma ngabiri gidig bari nutupan ceuli tuluy nyingkah ka dapur. Tidinya ge kadenge gaurna nu kerek teh. Kira-kira tabuh 3 Darma, Udin jeung Uci datang. Da sutirah mah ditahan teh aku biasi. Darma tingkat tayap ka 3 budak jalan ka pipir ngadenge nu gagauran kerek teh. Nyaho yen Carmat dununganana nuju kulem tibra pisan. Kalawan teu gareuwah di dapur geus sadia leueteun, make aya susu nanaon. Dilalauhan ku selai kesemek, jeruk Garut, manisan cerme jeung saaya-aya bae, ka kacang-kacang di piringan. Siga nya beunang ngahaja balanja, padahal saukur pamahanan ti biasi, pangirim ti santri-santri eta oge. Setengah 4 leuwih dur bedug asar. Anak koreja teh Carmat kageingkeun mani burial buncelik. Kaget. Manehna cungkedang bari nyusutan kesang pacampur dahdir tina beheungna. Bajuna baseuh cipruk. Kerpusna geus ngagoler di handap dicocoo ucing kumincir. Atuh mani belewuk maklum digulai jeung kebul. Pangkawaras ya. Ceuk Carmat nyentak ucing bari ngagebrag satakerna. Bari nyokot karepusna. Anak ucing sieuneun lumpat ti paparetot ka jero. Ti imah torojol Darma diiring ku Udin nanggeuy leueteun. Tageuning juragan tos gugah, mangga ngaleueut. Tambah puyeng ieu jeruk sareng manisan kenging ngahaja pisan haturan. Da teu aya di nu sae. Ceuk Darma. Aduh, nah make kasarean ieu teh. Jeung bangkawana teh si ucing. Tas di mana mani? Mana ari Nyi Sutirah? Ceuk Carmat bari ngaprukeun pecina. Sumuhun, wangsul ti kota abdi teh. Bobohan teu aya naon-naon di rorompok nya saaya-aya kenging pun anak ieu oge. Balanya heula haturan juragan, tina ngemutan wireh biasana sok sonten ari sumping teh. Heueuh binangki cak kitu oge. Jeung nyawe ieu jeruk aduh ubar lieur ya. Omong Carmat bari nyokot jeruk hiji rek dipesek. Tapi mana ari Nyi Sutirah? Cenah ka dieu geura aya oleh-oleh keurna. Ka dieu keun bibi cokot urang pasrahkeun. Anu mawi pun anak teh ditahan di kota ku ninina teu kenging wangsul deui. Har. Jadi eueuh di dieu ayeuna teh nya. Nah, atuh make dibikeun, lain sina balik, apan geus nyaho kula rek datang. Ka dieu teh jeung rek ka manehna mana barang kirim oge. Carmat nyurang, jeruk teu tulus dipesekna, awahing ku handeueul. Patut teu alus bodi teu nyari, rurupaan ngalak ka berhala,
kapulas-pulasna kulit, ditambah ku jamedud, jamotrot jika kerud. Turug-turug kamejana lajan sutra ge lantaran lamokot ku kesang jeung kotor urut dina wahon. Satu hideungna ge kebul arang, mani jadi belang bentong. Beheungna ngalek-lek lodro ku arang, tonggongna jemblong awahing ku juuh kesang. Beungeutna herang tepi ka daun ceuli. Carmad ngahuleng sababaraha jongjongan. Keur kitu ret kana sapu tangan beureum dina sakuna, sapu tangan fantasi teh ya. Bet muntah ngabayabah mulas palabaharigu, beureum biru deui da kapohoan, pulpen horeng nongtot keneh. Abdi teh teu ngartos ti tadina, manawi juragan mung bade kapun lanceuk bae, sanes bade kapun anak. Nah aya pikir saya naon? Cek Indung Sutira. Ish, si ngarti we atuh. Kahiji rek milu atoh ka indung bapana jeung supaya kahartieun. Yen pangna nepi ka lulus mulus na teh Nyi Sutira sajabana ti kupang jurung kula. Kadua, supaya budakna nyaho teh. Sing saha nu milu-milu kahesean kudu dipulang tarima gitu. Lain ka indung bapana bae. Katilu rek nembongkeun yen kula teh boga rasanya. Tapi bet beda tinunya cara ka anak. Malah ieu mah tanda nu mimiti yen nu diucapkeun bieu teh jeung buktina. Pek wae ta baru ka bongsang teh, tapi engke pasrahkeun ka jinisna. Darma pura-pura teu ngarti naon nu dimaksud ku Carmad. Tuluy muka bongsang leutik teh ari dibuka. Aya sakaleng sardencis, paris sorodot demang, hejo sabajueun, paris getek sabajueun, saples oder pinolia jeung sabun mandina hiji. Darma jeung pamajikanana bareng nyebut nuhun. Tah eta anu mimiti sakitu teh. Saterusna lamun Nyi Sutira aya kahayang mah datang we Mang Darma ka kula. Mun rek minta naon ulah asa-asa. Lantaran ayeuna mah geus sore sok hese oplet, kula rek balik. Mun isuk Nyi Sutira datang kula bejaan. Carmad balik, Jol Obing datang. Di catur pondokna bae buahna pamanggih nu tiluan. Darma pamajikanana jeung Obing. Tina geus tetela Carmad aya hate kadua leutik ka Sutira. Kudu taki-taki bisi budakna diparabunan, didukunkeun, digendam ku setan. Isukna Carmad init ka kota. Nya bae, Carmad teh kabantar peuteuy, ka Maape indung-indunganana tukang mancing di Ciborolong, tukang parabun jeung sihir. Barang Jol ge Carmad datang ku Maape dibageakeun bari cawehwer. Basana direka basa pangoloan, maklum ruruntuk ungkluk pangelodan, pakokolotna jadi panipuan, tukang ngadu-ngadu dina palacuran jeung jadi tempat nu teu pugu. Ya Allah, ieu teh geuning junungan emak sumping. Nah, ka mana wae atuh mani tega teu ngalongokan raja teh ka emak. Cacanakan deui dunungan emak teh. Mana emak yang terang, kusok marodel, lalu lucu maranis. Yap ka dieu urang buni-buni sing percanten. Aduh, nu matak emak. Kuring teh lain barang bawa tapi keur aya maksud. Jeung kahayang. Oge bingung ku hayang geura-geura beunang. Ya Allah, jaga anu beunghar, anu gandang, ulah dianggo bingung. Ulah bingung, ulah dugi ka alum kitu eta pameun-teu lebar. Samborong atuh bulan wengi mani surem, listrik pareum kurang setrum da raja uang raja gandang ti kademangan nuju bermuram durja. Ulah kitu dunungan, ulah buyung ngaguligah mana, apan ieu emak aya keneh. Pok sasahuran palaya ka saha, mengpeng ieu saatna sae pisan. Numbuk di rahayu ninggang dilaksana sapaneja. Nu matak ieu teh kieu emak ieu. Cek Carmad, paralak bae ditetek sagala-galana ti Sutira keur leutik di SD keneh, nepi ka ayeuna kaayaanana anu pikabitaeun pisan jeung risi sieun ku batur. Ya Allah, eta mah atuh geus namprak kan kari nyocol. Ngan kari nyocol teh sanyana. Gara urang pancing heula ku emak, tingali gara ku juragan ku anjeun. Maape ngaluarkeun kartu cekih, kartu remi, mani geus kumal tina sakukutangna.
Barabai mancing bari teu eureun-eureun ngaletakan curugna ku Ciduh sangkan si kartu teu palengket. Gancang pisan mani ngaberes. Tuh gara nu lucu Jungjunan tingali gara. Tah. Dedeg pangadegna salira. Tak ieu. Ari si geulis si Arumalati nu jadi mustika mana tah ieu tah. Si manis hideung santen teh. Tapi nah geuning bet ayana di istri sepuh-sepuh jangkung-jangkung koneng tapi sanes di sepuhna. Ari ieu di sepuhna bet aya deui pamegat sepuh-sepuh jadi tiluan. Keke. Sadayana ge katumpangan ku jarum turih wajit. Tawis eta anu tiluan teh cus-cos. Hatena keur teu puguh, pipikiran tangtuna ge emut wae ka juragan. Sarang kumargi nyanghareupan gilinding keras cus-cos teh. Bari kumalayang pikir. Ari ieu tah si manis, si mustika mah, si geulis, si mancrit. Geuning patebih keneh pisan sareng si pating pamaget mah. Boh jeung nu sanes, boh jeung juragan ge. Can terang-terangeun acan sigana teh. Yan aya nu mikaresep. Aduh, bener mah ape teh pinter. Ceuk Carmad. Eta budak teh ayeuna aya di ninikna. Mak, malah di dieu di kota teu jeung indungna. Tapi saha eta lalaki teh? Lain kitu nu rek nanyaan mah. Keke atuh menak keke. Sakali dia orang kocok, kartuna orang kocok. Tingalikeun bili mangga bobodonya. Ceuk mah ape bari ngocok deui kartuna. Leletahna kana ramona deui maseuhan, barabat deui ngabariskeun kartuna. Tuh, gara juragan tingali. Tah. Nu tiluan teh dua lalaki kolot, hiji awewe. Sanes naon-naon eta mah. Duka sadulur duka kumaha. Ngan sadayana teh hatena dina kumalayang. Atina tetep cus-cos pipikiranana. Siga nu hayang init-initan bae. Ari ieu mah nu geulis geuning. Geus madep ka juragan, geus madep ieu mah. Ieu mah teu linghas nu lucu teh. Mun dibere nyaho ge jinisna daekeun. Ulah wah kabingung kitu atuh dunungan. Lebar emak mun Jungjunan emak nguyung teh. Sing ageng mana? Kenging geura. Iraha emak lepat. Carmad marah mai ngadengi mah ape ngocoblak kitu teh. Bari edeg asa nya bae geus laksana. Cing sakali deui kadinya bisi salah mak. Kumaha tungtungna labas moal. Aduh, ari nu lucu. Ari geus gereges gedebung teh mata kayung iun. Mangga menak mangga pek tingalikeun deui. Ma ape ngocok deui cara tadi. Sanggeus beres tuluy ngomong. Tuh juragan tingali. Ngahiji ayeuna mah jeung juragan si manis teh. Madep manehna teh bakal mah. Malah tuh tingali. Ti ayeuna manehna aya karep anu keras pisan rek nyampeurkeun ka juragan. Geus mau lepat deui ieu mah gan. Saha pi istrieuna atuh anu nampi kana dunya barana. Cirian bae mah pami lepat mah. Carmad asa ngapung abahing ku atoh sarta sok meresan ka maape Rp25. Ari menak anu parecit anu teu uninga ditarip. Kapungkur masa kocokan tengan Rp10. Apa ayeuna mah heuheuy dedeh. Duka. Sabaraha da sok aya nu meresan Rp25 atuh sakalina teh. Mangkani ieu mah 3 kali ngocok, kaopat ngandang tur cekih ijo beureum pisan. Hayang sabaraha atuh? Ceuk Carmad. Emak mah teu hayang diburuhan kitu-kitu bae mah. Kadunungan ieu atuh. Paparin we Rp200. Keur ngadang dosan pangkuleman, anggoeun saha ari lain juragan nu disayagikeun. Carmad anu kaolo jeung dina harepanana isu pageto ge manehna bakal kadinya jeung sutirah. Teu mikir deui bro bae mere sapamenta maape. Top atuh aya sakitu-kitu bae mah. Tapi awas. Engke kan urek dipehapekeun teh. Ya Allah, juragan. Anu barahan, berehan. Pupujan emak anu menak. Ngerajol atuh ka dieu keun. Mau teu dibungkus ku sutra ku emak. Teu gaduh ge sutra dibelaan kumaha ngarabuni jeung betaheun. Dek dipupusti di janjimat boro-boro di PHP-an jelema maape mah. Najan putri izin ge mau burung jinek, mau burung buni, dijaga mau bisa minggat, mau bisa ngaleungit. Iraha emak teu nyugumakeun ka agan. Sakitu geus aya puluhna kali teh.
Keur kitu bubuhan lampah goreng sok diparengkeun disusurung ku setan, Jol teh kede datang. Tak geuning, si alap-alap datang. Nah asa kabeneran teuing kawas dibisel bae. Iya jurig sia, deuleu dunungan manikia nguyung alum ngungun, ngangluh kalbu na lantaran gandrung kapupul bayu. Salira na manis suda, ngaguligah mana, da maneh nu tamlar teh, salila-lila teu nembongan. Cek maape ka kede awahing ku congga. Nah saha atuh nu di mana ku agan teh? Mata kawatos teuing abdi mah. Cek kede. Kumaha ape dicaritakeun sakudu dimaksud ku Carmad. Aloh, nah kitu-kitu bae mah makerek ulin cai. Kilat atuh gan. Ayeuna mah urang langkung kilat ti kilat nu parantos-parantos sok kaabdikeun deui. Sanes ge satria atuh mun agan teu tiasa ngiwat nu kitu-kitu bae mah. Kapan abdi teh ieu panakawan agan nu satia teh ya. Sok abdi pasti handamel. Sanaos sanes keur abdi pribadi ge ari maling nu geulis mah tangtos totohan abdi mah. Komo eta mah dipiwarang maling anu boga salaki. Ampun, asa jadi Arjuna teh nya. Tong salempang agan. Tong salempang. Bapana geus kabeulit ku hutang. Budakna cenah dipancingan kumaha ape si kelong bungkeulekan kitu. Pendekna mah ngabulung bung jalan teh agan ieu mah. Paling deui we budak da ti heula. Aya tunggul sirungan mah. Aya galagah kacaahan, aya gantar kakaitan jeung aya simangkena. Aya nu teu suka atawa hura-hura tah si kelong ape. Jeung ieu abdi pun kede teh tukang kadek kencak atuh nu nanggalna mah. Awas kelong sia. Cek kede ka maape. Mun geus datang ka dieu bawa uing. Mun teu saluyu jeung kahayong juragan. Jeung sok ka dieu buruhanana. Buruhanana heula ka uing, da keur kauntungan maneh geus aya di dieu mah. Teu aya dot perintil teuing aing kudu mere anu kitu memeh bukti. Dah bawang dah kapas ujang. Ada orang, ada uang. Masing sabaraha gerek dibelaan ngagadekeun hulu pikeun ngabelaan juragan mah. Carmad ngahulang salila-lila ngadenge eta nu duaan ngahatean kana goreng teh. Hatena atoh. Syukur atuh ari rek barela mah. Tapi kahayang teh caina herang laukna beunang euy. Ulah cara nu geus-geus kiruhna cai teh tug tepi ka ayeuna. Nah si sinarieun malik sinyar pe juragan teh. Cek kede ka ape. Bareto mah pukul dulu cenah aturan belakang. Bareto mah cek uing teh kumaha engke. Tapi ayeuna mah kumaha ari engke. Nyaeta sangkan teh pacogreg bajeng mitoha cara nu geus-geus. Jadina cek kede kudu kudemit atuh. Jalan limit sangkan rapi jeung hasil. Gitu. Cek Carmad. Enteng atuh ieu upami kitu mah. Teu kudu latihan deui. Teu kudu ngasabedog. Da moal nyang hareupan anu baris ngalawan nu ngajak ngadu gobang. Tapi sawangsulna gan, abdi teh kudu digindingan heula. Atuh upami kitu mah jalanna. Kudu bisa nyamur-nyamur siga nakoda, perceka jual tampang pura-pura nawarkeun dagangan boh ka bapana boh ka anakna. Sok lah gan tempo saminggu ge. Moal teu kalaksanakeun juragan kabele nyungcung jeung nu dipi kahoyong teh. Tah kitu deh kahayang teh heueuh. Sumuhun gindingan heula atuh abdi. Kameja kedah salin, peci, calana, sarung, sapangadeg we piraning kangge 7 poe. Ape ge kudu dipisalin, ulah kitu-kitu teuing. Eueur masih ga kelong bararau seguru batrabet. Ceuk kede. Laras pisan raja, eta teh laras pisan. Tong ngamanahan presenan atawa kudu muruhan sabaraha. Kudu disalinan acuk sareng samping ge parantos cekap saheulaanan mah. Supados teu isin teuing ngadong kapanana. Ceuk ape teh deui. Carmad dirento kuduaan nafsuna anu kasetanan tambah gede. Manehna sieun teu dipuji loba duit. Bro bae kanu duaan teh 250 rupiah sewang.